Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bittaqwa wa nahana 'anil ittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kapayunan hadratul mukarram, pemirsa sadaya ahli silsilah thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Mahansuriya bil khusus Syekhuna Mursyiduna wa murabbi arwahina hadratus Syekh pemirsa Abah Qaddassallahu sirrah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Keluarga besar pemangku manaqib, keluarga besar Haji Ruminta almarhum, oke sadaya ikhwan akhwat, para ustadz, para kiai, para korjam, para ketua majelis, ketua madrasah, ketua raudhah, oke sadaya jamaah manaqib nu hadir di tempat. Pamugi ku Allah diparanjangkeun yuswana, dipasihatan kesuksesan, kekayaan dahir batin, berkah segalanya selamanya semuanya. Bikaromati Abah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin ikhwan akhwat rahimakumullah, ngadugikeun kado ulang tahun pangarsa Abah nu kaga 80 tahun. Pangarsa Abah ngadamel kado kangge sadaya kaum muslimin muslimat. Beliau ngadawuh, siapa yang ingin masuk surga hari ini talqin. Jawaban, siapa yang mau masuk surga di hari akhir talqin. Itu kado ulang tahun dari Pak Abah. Jadi pangarsa Abah terus masihan hadiah kasadaya kaum muslimin wal muslimat. Anjana, siapa yang mau masuk surga hari ini talqin. Yang mau masuk surga di hari akhir talqin. Berarti talqin teh bisa ngalebetkeun urang masuk surga di dunia nya surga di akhirat. Sabab jalma moal bisa masuk surga di akhirat mun can masuk surga keur di dunia kene. Dina kitab Fadailus Syuhur dijelaskeun, malam yadkhulil jannah fid dunya lam yadkhulil jannah fil akhirah. Siapa orang yang tidak mau masuk surga di dunia, maka tidak akan masuk surga di akhirat. Jadi mun hayang asup surga engke di akhirat, sing asup surga heula di dunia. Ai urang teh geus talqin zikir, geus asup surga di dunia. Sabab hate na tarenang. Ai di surga mah tarenang, zikir teh mata nenangkeun hate, tah eta teh hakikat tina surga. Mun di neraka riweuh. Mun urang hirup riweuh we teh berarti asa di neraka. Rumah tangga riweuh berarti rumah tanggana asa di unggal poe pasea. Istri opat ngaranyun kabeh. Bungang celik bae. Asa di neraka. Tapi orang yang masuk surga di dunia, hatinya tenang, hidupnya senang, rek banyak uang ataupun tak punya uang, tetap hatinya senang dan tenang. Tah itu teh hakikat dari surga. Mun hayang kitu talqin sareng pangarsa Abah. Zikir alhamdulillah. Pedah naon talqin zikir bet bisa ngasupkeun ka surga. Sabab orang yang talqin zikir salah satu tujuanna membentuk
takwa jeung sae akhlak. Eta inti tina talqin dzikir teh. Nah, judulan bae ayeuna rek dibahasna khidmah ilmiah ieu nyaeta perkara nu bisa ngasupkeun ka surga. Di antarana simkuring mengutip hadis nu diriwayatkeun ku Imam Tirmizi sareng Ibnu Majah. Dicaritakeun dina kitab Al-Anwarul Qudsiyah karya Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Beliau mengutip hadis Nabi nu diriwayatkeun ku Imam Tirmizi sareng Ibnu Majah. Rasulullah ngadawuhkeun, aksaru ma yudkhilul jannah taqwallah wa husnul khuluq. Naon cenah? Kulub syu'uk. Hewan teh kulub syu'uk. Bu, harayong ka surga? Hayong ka surga ayeuna? Atuh cicing bae. Majarkeun kudu maot. Bu, urang geus ditalkin dikir teh geus asup surga di dunia. Alhamdulillah. Amin mangke. Hayong ka surga ayeuna? Hayong ka surga engke? Urang geus boga koncina kado di ulang tahun Abah, urang kudu talqin zikir. Tah cek dina hadis ieu, aksaru ma yudkhilul jannah taqwallah wa husnul khuluq. Hartina aksaru ma mun dilogat ku budak santri keur masantren, aksaru ma ari pangseueur-seueurna perkara yudkhilu anu matak ngalebetkeun itu emak al jannata ka surga eta taqwallah takwa ka Allah wa husnul khuluqi jeung sae akhlak. Bu saur Kanjeng Nabi aya dua perkara nu matak ngalebetkeun ka surga. Seseueurna perkara nu matak ngalebetkeun ka surga teh dua. Hiji takwa ka Allah, kadua sae akhlak. Naon cenah? Hiji takwa ka Allah, kadua sae akhlak. Lamun nu dua perkara ieu dimiliki, surga untukmu. Alhamdulillah. Untukmu saja. Kalau dua perkara ini dimiliki, uang dibahas ini hiji-hiji. Bu, hayong ka surga? Aya sabaraha perkara? Hiji, takwa ka Allah. Dua, sae akhlak. Nu kahiji takwa ka Allah. Talqin dzikir pangna saur Abah, siapa yang mau masuk surga hari ini dan hari akhir? Talqin, sabab talqin dzikir teh matak ngalebetkeun urang jadi jalma takwa. Nu kumaha ari takwa? Tah. Takwa teh lamun definisi ceuk dawuhan Syekh Nawawi Al-Jawi dina kitab Qami'ut Tughyan, ari nu disebut takwa teh imtitsalu awamirillah wajtinabun nawahihi. Hartosna ngalakonan sagala parentah Allah, ninggalkeun sagala larangan Allah. Jalma takwa teh lamun geus bisa ngalakonan perkara nu diparentah, ninggalkeun nu dilarang, teh jalma. Tapi dina tafsir Imam Ali As-Sobuni dina kitab Sofwatut Tafasir, takwa teh aya dua tingkatan. Aya sabaraha tingkatan? Hiji ayat takwa tingkatan tertinggi, takwa tingkatan maksimal, takwa derajat nu pangluhur-luhurna, derajatna disebut haqqo tuqati. Jalma nu sabener-benerna takwa ceuk dina kitab Sofwatut Tafasir, jalma takwa anu derajat tertinggi cirina aya 3. Nu kahiji ayyuti'a fala yaksi, hartosna jalma nu taat tara maksiat. Hiji jalma takwa teh taat
ka Allah tara maksiat. Urang osok kene maksiat. Jadi geus takwa aja. Diajar takwa. Ai keur diajar kene masalah wajan. Keur diajar takwa. Osok kene maksiat gitu. Maksiat naon osok? Hah? Teu rasa. Rek manakiban di terminal Raja Galuh maksiat heula. Di Sasak Ciputri maksiat heula. Ya Allah. Maksiat teh osok keneh punya. Jalma takwa mah taat ka Allah, la yaksi tara maksiat. Naon diperintah ku Allah siap, nu dilarang ku Allah siap, nu diperintah di deukeutan, nu dilarang di jauhan. Bapak sok ngajauhan larangan, sok ngadeuketan larangan. Pak, resep ngajauhan larangan, kan resep ngadeuketan larangan. Ngadeuketan. Seneng itu karena larangan deh. Larangan nu mana? Larangan ibuna. Jadi jalma anu takwa mah kana maksiatnya dijauhan. Rek maksiat dohir, rek maksiat batin. Hese cenah haji ngeugahan maksiat teh nya diajar. Mata istiqomahkeun dikir. Jadi hiji ayyuti'a fala yaksi. Ciri jalma takwa tingkatan maksimal taat tara maksi. Ai hartina maksiat teh ngabangkang. Ari taat teh nurut kana parentah Allah, ai maksiat teh ngabangkang. Kadang-kadang urang teu maksiat ka Allah tapi maksiat ka guru. Cek guru ulah gitu, urang dilakonan teh maksiat ka guru. Maksiat ka orang tua, cek orang tua ulah gitu, kalah dilakonan teh maksiat ka orang tua. Maksiat ka istri Pak osok. Cek istri ulah gitu, kalah kasok gitu. Osok. Cek istri teh ka hade bapana. Mun keur nyawa ka kota teh ulah sok rada-rada ka batur. Heeh. Terus di kota nama kikuk kikuk. Ya, di imah nama iya mama, iya mama. Aya geus di kota mah kikuk kikuk. Aya geus kitu aya. Eta kitu ngaranna istiqomah. Ikatan suami takut istri kamu di rumah. Ikatan batu. Tes. Ade, atas do. Jadi tara maksiat teh ngabangkang, ngalawan ngabangkang teu nurut kana parentah Allah. Nu kadua, ciri jalma anu takwa tingkatan maksimalnya eta ayyadzkura falayansa. Hatena selalu zikir ka Allah tara poho. Jalma takwa hatena teh zikir we eling ka Allah tara poho. Aya disebut zikir teh kemampuan untuk mengingat Allah kapanpun dan dimanapun dia berada, selalu ingat Allah. Keur di pasar ingat Allah, keur di sawah ingat Allah, keur di bengkel ingat Allah, keur dagang hordeng ingat Allah, kena motor ingat Allah, di mana-mana ingat zikir karena kemampuan. Lamun jalma hatena geus selalu zikir, berarti eta jalma geus disebut jalma takwa tingkatan maksimal. Nah, urang mah sering kena poho ya. Di mushola ingat Allah, aya geus di luar mah ingat duit. Terus aya keur di mushola mah Allahu Akbar, aya geus di luar mah duit hu akbar. Allah jadi leutik. Terus tanda buktina naon disarohan duit langsung. Zaman ayeuna loba nu kitu, aya di masjid di mushola mending meleteng. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, yang lain kecil. Aya geus datang keluar disarohan duit 100 juta, bari jeung haram dia langsung. Da loba jalma zaman ayeuna ahli salat, ahli tahajud,
Allahu Akbar meuni kentang-kentang meuni tarik-tarik wae geus disorohan duit haram mah geus teu paduli mikir halal haram pokna teh nu penting loba disikat nu penting loba diembat geus teu paduli halal haram pokna teh nu penting duit weuteuh beteung seueuh imah pageuh pamajikan reuneuh mikir langsung geus ada deh. Da punten Pak, buktina nu korupsi ge da sok sarolat. Da rajin. Rajin makasih lah. Bahkan hampir rata-rata nu sok korupsi itu ngarti agama di aya. Orang nu ngarti agama ge korupsi. Nu sok salat kadang sok tahajud angger korupsi. Naon sababna di dinya Allahu Akbar namanya dina mulut. Allahu Akbarnya baru di lidah, Allahu Akbarnya baru di mulut. Dia lantang mengatakan Allahu Akbar, tetapi hatinya kosong dari zikir. Tungtungan mulut tidak bisa ngerem tina maksiat, tidak bisa ngerem tina pagawean dosa. Ningali duit tu haram, lamun eta gede langsung. Coba bisa tante turutan. Zaman ayeuna mah ningali duit teh ngomong gede haram langsung. Kudu sarua, kudu sami ya dia langsung. Coba hari deui, zaman ayeuna mah ningali duit teh langsung. Siap. Lain dia. Masya Allah. Punten kadang-kadang Quran dikorupsi. Eta nu korupsi Quran teh nu ngarti Quran. Masya Allah. Kadang-kadang seueur ahli agama, ahli ilmu agama tetap korupsi berarti ilmunya di mana? Tidak manfaat. Naon sababna? Hatena teu dzikir. Kalau hatena dzikir boro-boro korupsi ratusan juta atuh mulung buah we malwani. Naon sababna? Syubhat eta teh. Syubhat buah teh cantang tuh halal haramna. Ari mulung teh adina maling. Mun jalma daek pulang kulung kadituna daek pulang balik. Masuk mulung. Buahna murah. Jadi dipulung. Eta teh syubhat. Can jelas halal haramna. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Nu halal geus jelas, nu haram geus jelas, nu can jelas halal haram eta teh syubhat. Kuduna mah lamun urang rek jadi jalma waro, nu syubhat ge ulah dilakonan. Sabab jalma geus biasa tumiba dina syubhat, engkena kadituna sok tumiba kana haram. Aya naon geuleuh? Aing ngomong teh sing pararuguh. Ngalah kembang, yang ngalah kembang mau lain syubhat teh maling eta mah. Aing ngalah kembang teu bebeja mah. Ngomong kembang dan ngetangkal batur, di karang imah batur, geus lah, minta kembang. Teu bebeja, minta kembang, penting bisa tidak kajeun lah. Kayak heula cantang tuh. Minta daun mangga, cek urang eta minta nakasa. Tak hade ulah dibiasakeun. Eta nu kitu teh kabeureuyan teh tara ku cucuk gede, sok ku cucuk gede. Da can aya jalma kabeureuyan ku cucuk borami, kabeureuyan mah ku cucuk nilem. Kumaha teh? Jaer. Punten. Ulah dibiasakeun minta daun mangga. Sorangan kene. Bari ngalah eta mah ngalah geus jelas maling. Nu mulung ge syubhat mata definisi waro pangarsa Abah Awas dina kitab Fadhailus Syuhur ngadefinisikeun waro teh tarkus syubuhat khaufan anil wiqa'i fil muharramat. Nu disebut waro teh ninggalkeun perkara syubhat sabab sieun tumiba di nu haram.
Jadi jalma apik teh nu syubhat ge ditinggalkeun, da sieun tuh ibadi nu haram. Mun jalma geus nganggap biasa kanu syubhat, engkena sok nganggap biasa kanu haram. Tingali warona Umar bin Khattab. Punten, Umar bin Khattab beliau adalah seorang pemimpin anu warok, sehingga anjeunna ketika itu listrikna dibiayaan ku negara, tapi ketika anak narek ngobrol pareman listrikna da ieu mah tugas negara, ieu mah pribadi tong make listrik negara. Masya Allah. Bu, pan geus biasa di urang ge pejabat mah dibiayaan ku negara. Nya, aya rakyat mah ngabiaya sorangan. Nah, keur zaman Umar bin Khattab ge lampu nate minyakna dibiayaan ku negara, hurung bumina. Pas datang putrina, wahai bapakku, aku mau curhat kepadamu, mau konsultasi, mau ngobrol denganmu. Kata Umar bin Khattab, sebentar, kamu mau ngobrol dengan saya urusan negara atau urusan pribadi? Urusan pribadi, Bapak. Cek Umar bin Khattab, padamkan lampu. Kenapa? Nanti poek. Cek Umar bin Khattab, lampu ini dibiayai oleh negara, sehingga ketika lampu ini menyala, lampu ini hurung, maka yang harus kita lakukan adalah tugas negara. Sedangkan kamu mau ngobrol urusan pribadi, kalau kita memakai lampu ini berat hisabannya di akhirat nanti. Di Padang lampu narek ngobrol pribadi, urang makan hanteu. Punten, motor dinas, mobil dinas ulah dipakai pribadi. Mereka api, mereka api, disewa. Parah. Kamu dipakai ngojek. Namanya juga motor dinas, mobil berarti kendaraan operasional untuk melakukan dinas. Akhirnya undangan urusan pribadi. Makanya harus pribadi. Tak ulang karena hesek api gitu tak. Hayang warati gitu. Punten. Kadang-kadang leuletikana ya urang hayang warot hesek. Di masjid sok ngilu ngecas. Eta daek enak ajeuna henteu. Hah? Teu nyaho. Lamun teu nyahoeun. Lamun aya tulisanna ngecas halal, berarti jelas. Ya pan eueuh tulisanna. Kadang-kadang milu salat tapi bari ngecas. Ai salatna ibadah, ari ngecasna subhat dah. Teu jelas. Punten. Urang diajar lah saeutik. Diajar saeutik urang picenan, cucuk-cucuk leutik teh. Geus da yakin lah ari ikhwan TKM mah, ari ahli manaqib mah dosa-dosa besar mah meureun geus bisa ditinggalkeun. Insyaallah zinah moal. Untung nyenggungna teu aya di dieu, nu tukang ngecas di musala. Ayo osok ini juga osok kita. Buku osok di masjid batur. Bener. Nanti urang teh meureun insyaallah hari zinah mah moal nya. Teu kapepet-pepet teuing mah. Zinah mah moal da dosa gede. Maling insyaallah moal mah nya ikhwan maling. Insyaallah ngarampok moal. Mun eta mah leutik tah. Gosok. Make sendal batur teh bebeja. Eta mah leutik-leutik. Tah urang tinggalkeun syubhat-syubhat. Dan cucuk leutik. Kunaon urang bisa kitu? Berarti hatena goplah keneh. Can takwa. Da jalma takwa mah zikir eling ka Allah, moal wani berbuat maksiat. Lamun hatena eling, maksiat sekecil apapun, perkara syubhat pun tidak akan dilakonan. Pernah ngadangu kisah seorang ulama besar dulu Pak, gara-gara ngadahar buah dalima di walungan menang mulung pan dipapai di mana tangkal. Di mana ieu tangkal buah dalima dipapai terus nepi ka hulu cai. Oh, di dieu aya buah dalima aya tangkalna, menta diikhlaskeun. Ai si bapak makan mulung buah nu bogana pikeun imah ge teu ngomong. Masih mending mulung imah di baledo pan buahna teh. Sawo di baledo. Pernah geleutiknya. Ngabaledo sawo batur, belentrang anak genteng carekan. Yuk urang sakedik-sakedik punya.
Bu, sakadik lagi saya itu boga tangkal kembangnya tong sok ngalah kembang lu batu. Ai kembangatnya dipakai jarok deh. Dipakai kamakam. Jadi kumaha ieu teh ngaranna teh talbisul haqqo bil batil, mencampur adukan perkara hak jeung batil. Hah? Oh nyai geus halal mah halal. Wios Bu, aya geus halal mah komo geus ulima ridouhu. Geus di kanyahokeun ridona bisi kieu cek keboganan teh. Ibu bapak bisi bade ngalalak kembang mangga teh kada waratos deui heuh kayak kitu mah. Berarti geus kitu mah geus ulima ridouhu. Geus dikanyahokeun ridona mangga. Jika kieu lah mu kena mushola, mu kena masjid itu kan geus teu kudu bebeja di KDKM. Da geus disadiakeun. Berarti di mana disadiakeun mu kena di masjid, eta teh cek DKM teh pilih nu bade ngangge mangga, geus teu kudu izin deui. Asal ulah dibawa balik. Kitu geus 5 ridho teu kudu izin deui teh mu kena di masjid mah. Sajadah di masjid, sarung di masjid, mu kena di masjid geus 5 ridho teu kudu izin deui mangga diangge. Nu matak kulantaran geus milik umum, mangga diangge matak tara dicuci. Daun tanggung jawab. Mantap mau kena lagi bodas teh geus kahidung-hidungan. Pernah pun boco salat di hiji masjid make mau kena utah. Langsung utah. Eta rek salat magrib harita. Aduh hilap teh nyanan kena, make mau kena nu di masjid di pinggir jalan mau disebutkeun daerahna soalna aya lembur nu ayeuna hadir di teh itu. Bisi kasinggung gitu. Karena lembur nanti ayah di salah satu lembur ikhwan ayah hadir gitu. Nah gitu. Pas tinggi daerah mana pokoknya nama gitu. Eta pas pakai mukena langsung ongkek. Terus bau 7 rupa. Can dicuci. Masyaallah. Nah, urang ini teh kelemahan urang teh masjid mushola teh sok kalawotor. Mukenana barau, WC-na barau nya. Udah era orang Kristen euy. Mudah-mudahan urang teh bisa ngajarkan nama baik Islam. Mata sareng jujur teh macam ini diomongkeun surga di tempatna jauh tina ciri-ciri surga. Manya di surga buhang seueur. Umat Islam punya dalil surga, ngomong surga. Mana? Tukang jujur mau baru tegas surga. Waduh sia. Ngomong surga tina WC-na buhang seueur tempat jeung kutang ngarantung. Manya cenah di surga kutang ngarantung. Sing rapi gitu. Nah, jadi ciri nu kadua jalma takwa teh ayat guro falayansa, ingat sama Allah tidak pernah lupa. Nu katilu ciri jalma takwa nyaeta jalma takwa nu tingkatan maksimal. Nu katiluna ayyashkuro falayakfur, hartosna bersyukur tara kufur. Ciri jalma takwa nu sampurna mah hatinya selalu bersyukur. Tara kufur karena nikmat Allah, selalu tumarima bersyukur karena nikmat Allah. Alhamdulillah dibere artos ageng, alhamdulillah dibere alit, alhamdulillah si ibu gaduh salaki jika karya, alhamdulillah jika karya gitu jika kumaha nanti ngomong goreng si bapak boga istri jika karya itu sih bersyukur ditarimakeun alhamdulillah. Anu eta bersyukur tidak pernah kufur. Eta ciri jalma takwa nu tingkatan maksimal. Aya deui takwa nu tingkatan minimal. Nu kumaha ciri jalma takwa tingkatan minimal mah nyaeta wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ciri jalma takwa nu tingkatan minimal nyaeta henteu maot kecuali beragama Islam. Jadi minimal namun orang geus talqin dzikir mah maotna nyandak iman Islam. Alhamdulillah. Nya minimalna henteu sampai derajat nu maksimal ge minimalna maotna henteu maot kafir. Da aya jalma punten keur lahir Islam, keur hirup Islam, palebah maot jadi kafir. Aya nu kitu. Keur lahir sadayana Islam. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Suci Islam, hirupna Islam, getol ibadah, palebah maot kafir. Masya
pan dicaritakeun ke zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz dina kitab Uskuriyah dicaritakeun aya seorang panglima perang Islam ditewak ku raja Mesir ku raja Romawi ku kaisar Romawi ditewak eta si panglima perang dibibita cek si kaisar Romawi, hei panglima perang Islam ku saya ditawaran mun ente keluar di Islam masuk agama kuring rek dibere harta, tahta, wanita, kuota. Saya kuota itu baheula. Rek dibere sagala anak pokona mah disejahterakeun asal syaratna keluar di Islam. Bagaimana pendapatmu? Ai pendapat panglima nu dua mah teu daekeun, ai nu katilu daekeun ceuk eta panglima perang nu katilu. Saya menerima tawaranmu, saya siap keluar dari Islam dan saya lebih memilih harta daripada agama. Akhirnya dia murtad keluar dari Islam. Cek raja Mesir, cek raja Kaisar Romawi, hai menteri, berikan dia harta karena dia sudah keluar dari Islam. Cek menteri, heula raja, abdi macan percaya, nah bener gitu omongannya teh bisa dibuktikan, geus keluar di Islam. Oh benernya tenang, sok buktikan heula maneh, bener teh keluar di Islam. Naon buktina? Lamun maneh bener keluar di Islam, wani henteu maehan saudara maneh nu Islam. Wani dipaehan babaturan nu Islam. Aya geus dipaehan teh cek raja kafir. Menteri, bere harta. Cek menteri, keheula tuan raja abdi mah masih ragu. Sok sieun mengkhianati, buktina rencangan sorangan ge dibunuh demi mendapatkan harta. Kumaha mun si eta berkhianat ka urang? Geus menang harta urang nu dibunuh. Benernya kitu mah bisa dipercaya jelema teh. Geus lah paehan bae. Geus kaluar di Islam dipaehan. Islam geus kaluar, harta teu meunang, wanita teu meunang, jabatan teu meunang, paeh angger. Berarti maot nah henteu Islam alias maot kafir padahal mang tahun-tahun beragama Islam. Naudzubillahi min. Mantap ulah sok kagaroda Bu, ade. Ayeuna teh keur usum nu ngaran itu teh ngabibita kaluar di Islam rek dibere supermi. Hah? Superminan teu dua siki tiga tina tahlil henteu. Lain juga amulang kondangan. Sarimi we jeung teh pucuk harum. Sami dia mau kondangan pamulang gitu. Hah? Tradisi. Nah, nu kondangan sabaraha eta teh? 20.000. 50 ke bawah. 50 ke bawah ku keresek sarimi 2, pucuk harum. Nu kondangan katinggal jalan gede mah keresekna gede. Kardus. Seperti mana ninggalina tina beungeut cenah. Masih bakal pigedeun undanganna digawe rada gede. Ayeuna keur usum punten ulah sampai tergoda oleh bujukan-bujukan itu, lamun ngalemahkeun iman, matak maotna kafir. Nauzubillahi min. Pernah ngadangu kisah Barsiso. Barsiso teh ulama. Bahkan dia sudah menjadi wali. Tapi wali mah bisa dipecat, punten. Jalma geus lincah makom wali bisa turun derajatna. Beda jeung nabi. Nabi mah mulai dipecat ku Allah, tapi wali mah bisa dipecat. Artinya jalma nu geus lincah makom wali, ku Allah bisa dipecat kawalianna, berubah jadi kafir bisa. Da para wali mah setan masih kena ngagoda. Punten. Lamun ka nabi teh setan geus teu mempan. Lamun ka wali setan masih kena gugubayan. Mata teu saeutik jalma geus lincah makom wali, turun derajatna. Teu saeutik ikhwan nu baheulana aktif getol. Geus naik makomna, ngedol deui, turun deui teh makomna. Mun teu istiqomah. Baru lagi kadang-kadang gitu. Pan saudara abah teh talqin teh nyitak wali. Lamun orang geus talqin dikir teh jalan membuka pintu wilayah, membuka pintu kewalian. Di mana ngamalkeun zikirna, amaliyahna, eta geus jadi wali. Semakin rajin, semakin istiqomah, naik makomna teh. Aya geus naik makom, aya hoream deui euy. Manakib pere deui. Abdi teh cenah geus 6 bulan teu manakib. Khotaman wegah deui. Amaliyahna balik deui kan biasa. Turun deui.
dipecat deh jadi walina. Terjun we kana maksiat gede, zina deh, mabok deh, zina deh, dipecat kewaliannya. Masih bisa wali mah dipecat. Ada ulah sampai dipecat. Urang teh geus asup tapi teh kudu terus beuki getol, beuki ambe beuki naik derajatna. Naik karirna mun di perusahaan teh mah mun tara asup mah digawena jadi pecat. Terus udah sampai dipecat. Nah, ini penyakit urang teh kadang gitu. Geus rajin lempem deh. Ulah sampai gitu mudah-mudahan urang amin. Tah, aya jalma hirupna geus ahli ibadah, palebah maot kafir. Jika barsiso, santri naseur harebat, palebah rek maot kagoda ku iblis, anjeunna kalah mabok, geus mabok merkosa zina, geus zina ngabunuh istri diperkosana, akhirna dia mati dalam keadaan mati kafir. Gara-gara digoda ku iblis, cek iblis teh barsiso, rek milih mabok, rek milih zina, rek milih ngabunuh. Mikir mun uing ngabunuh beureun di penjara, ibur euy mah nya kiai ngabunuh. Ulalah, zina we tah we geulis montok dontok. Moronyoy. Kabita mah kabita tapi mah nya kiai zina. Karek kiai cabul geus ibur. Komo cenah mah nya ieu mun zina. Aduh cenah meureun urang. Kumaha? Ibur sajagat raya ambung lah. Ieu mabok mabok tah, mun mabok meureun ieu mah jigana teh moal ibur. Geus urang nyumput teh mabok sorangan. Moal aya hamil, moal aya korban dibunuh, tang geus mabok we cik iblis teh. Siap lah mabok. Karer mana karer? Geus mabok ngaliwat istri geulis. Moronyoy cek iblis teh. Tuh geulis. Wah heueuh nya tungtungna diperkos. Geus diperkosa dibisiki deui ku iblis. Maneh wawanianan merkosa. Kumaha mun hamil ibu masyarakat. Kumaha tuh paehan bae. Dipaehan. Tungtungna mati dalam keadaan kafir. Naudzubillahi min. Jadi urang mudah-mudahan teu sampai masuk derajat eta. Jadi derajat takwa nu maksimal cirina 3 tadi, derajat takwa nu minimal na urang hirup mati dalam keadaan tah hiji perkara nu mata ngasupkeun ka surga teh takwa ka Allah. Nu kadua nu terakhir, perkara nu mata ngasupkeun urang ka surga teh nyaeta husnul khuluq. Sae akhlak, sae perilaku, budi pekerti. Tos sarai akhlakna insyaallah. Pak tos sarai akhlakna insyaallah. Nu kumaha nu sae akhlak teh? Banyak versi tentang sae akhlak. Sim kuring mengungkapkan sapendapat we. Numutkeun Sayyidina Ali karramallahu wajhah dina kitab Wasiatul Mustafa. Wasiatul Mustafa teh sisina tengah nama Syarah Minahus Saniyah. Eta lebih ke Syadziliyah namanya eta. Syarah Minahus Saniyah thariqahnya lebih ke Syadziliyah. Saya banyak mengutip Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Syarah Minahus Saniyah. Itu lebih ke thariqahnya Syadziliyah kalau Syarah Minahus Saniyah. Nah itu, tapi nu rek dibaca dia sisina Wasiatul Mustafa, wasiat Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali. Nah, saur Kanjeng Nabi wasiat ka Sayyidina Ali, ya Ali, heh Ali, ciri jalma nu sae akhlak teh 3. Sabaraha? Ya, ibu-ibu tadi ngajak geus sae akhlakna bener kana ya. Ayatan 3 teh. Hiji antu tiya man haromaka. Jalma nu sae akhlak mah sok daek mere ka jalma nu koret ka anjeun. Sok urang merek kanu korek. Mun merek kanu bageur teh kanu korek. Hah? Nu bageur dibere deui. Nu korek dikoretan deui. Datang merek saya tamu kawin lagi. Ekna kudu merek gelis aing mah. Bahasa mana tak gelis? Gelis aing mah merek saya kenal salah. Tara merek saya lagi. Ayo osok itu aya. Goreng akhlak.
can sae. Ai mere kanu sok mere mah biasa. Tapi mere kanu tara mere luar biasa. Tabungan. Hanya mikanya ka jalma nu mika ngewe kayak teman kayak. Imun mere lah mere. Mere ka jalma nu tara mere eta luar biasa sae akhlak. Jadi kudu nama kieu menek lebaran babagi THR. Si eta tara mere ka urang urang mah dibere lah. Sing dermawan ka tara mere. Dermawan lah. Maka abdi ngadamel status di Facebook. Bersikap dermawan lah. Karena kedermawanan akan mengubah rasa benci jadi cinta, mengubah musuh jadi kekasih. Izin share, unjuk sumangga. Ingat jaman izin share. Mah enggak ser-ser mah. Jadi kedermawanan itu akan berubah. Mun aya jalma korek ka urang berean. Eta teori Abah Sepuh punten. Abah Sepuh gitu, Pak. Aya jalma nu hewaeun ka urang, aya jalma nu korek urang diberean, jadi bager. Punten Abah Sepuh, baheula keur zaman Abah Sepuh mah toriko teh keueuh. Keueuh asup toreka teh di marusuhan. Ayeuna mah geus leuheung atuh loba pengikut toreka teh. Keur zaman Abah Sepuh mah di marusuhan. Pernah diceritakan ke zaman Abah Sepuh aya pangajian kieu mah goreng torekat. Oh, torekat ieu teh goreng sesat teu kudu kikituan ngaku goreng. Abah Sepuh hadir ini kan digoreng ditunjuk-tunjuk. Apakah Abah Sepuh marah? Henteu. Langsung balik Suryalaya, Abah Sepuh ngomong ke santrina yang engke tuh nu tadi ceramah di jalan pegat. Cek santrina, tunggulan mah. Ulah. Maksudna pegat kumaha? Bikeun cau, raginang, opak jingjing raginang bawa, opak jingjing raginang bawa, opak jingjing raginang bawa, cau. Bikeun raginang, bikeun opak, bikeun cau, yeuh dak domba, yeuh hayam bikeun ka mana? Naon bah? Manehna tas ngagogoreng urang. Urang berean hadiah. Itu saya akhlak. Akhirnya kusantrina mangga bah eta tas ngagogoreng langsung dihadang di jalan. Sep. Aya naon hadang? Abdi katugasan ku Abah Sepuh. Rek naon? Masihkeun hadiah. Urang rek hadiah. Saur Abah hatur nuhun tos ditausiah. Nyenaha itu nya hadiah we kangge pangarsa. Dibere tungtungna bulan hareupna kadituna teu ngagogoreng deui. Alhamdulillah. Itulah mengubah benci jadi cinta, mengubah musuh jadi kekas. Sahewa-hewaeuna jalma ka urang geus diberean mah sok bageus. Oh berarti kudu sering merena. Lamun sebut dibere bae bageurna berarti kudu sering merena. Berarti mun ayeuna bager isukan bae deui bere deui. Olok teuing astagfirullah. Pan sae akhlak we. Aduh ai RW. Sae akhlak mere ka jalma nu koret. Berarti sae akhlak. Aya mere ka nu sok mere deui malah eta mah ahsin ilal muhsin biasa. Teu aneh. Si eta mah era urang ngeukeut si eta teh cenah sok merean deui lebaran. Urang ge mere lah. Pada saya terasa ngirim ka imah, urang dikirim deui teu aneh biasa. Nu hebat mah batur korek ka urang dibere. Itu Abah Sepuh seperti itu. Abah Anom seperti itu juga. Abah Anom seperti itu. Eta aya jalma rek ngetes Abah Anom. Jauh-jauh wang ngecek Abah Anom dimuliakeun ku batur teh sakumaha ilmuna Abah Anom. Dites lamun eleh pertanyaan Abah Anom, bencit domba
kurang mayoran berarti apa anom oh nanaonan kayak dia mah sombong gitu datang ke Suryalaya rek ngecek ilmu apa anom wis gagah mana apa anom tadi mulia gede aing ieu lautan ilmu pinter aing Ekis datang ke Suryalaya Abah terus ngadeg ke payunan bumi begitu dongkap surah Abah Anom alhamdulillah nu diantos-antos tesumping pangarsa langsung ngejengkok diantos pan urang teh bebeja da geuning diantos apa leunti mana ai wali mah geus bisa naon lauh mahfuz punten paling langsung mangga kalebet geus kalebet tos lah ayeuna mah teu kedah wa ka segeur pertarosan mending taruang we heula taruang heula sadayaan disuguhan mayoran domba daging kambing guling sagala aya bala kecerakan tungtungan cek nah hate mah eta jalma teh aduh aing teu ngeunah ieu rek ngecek ilmu tapi geus disuguhan dibagiakeun kieu kumaha carana ieu ngamitianana bingung langsung Abah Anom nyarios jadi saur Abah mah pertanyaan nu kahiji dijawab 28 pertanyaan can ditanyakeun geus dijawab ku Abah Anom komplit alhamdulillah entos kitu sanes jawabanna teh langsung tungkul mohon Bah abdi hoyong talqin jadi murid Abah jadi ulah mun aya nu hewangan ka ikhwan teh ulah dijauhan ulah dibaeureun berean sok kiriman baju kiriman mun masak kok atuh anteuran rantang ya tuh lumayan tas manakiban kayak usian atur lumayan tas manakiban tunggueuna kan itu manakiban tas sok taruang ya alhamdulillah abdi we ge cenah alhamdulillah tiap mung kita tara nyangu keliling we manakin alhamdulillah cenah wareg tuang teh barokah oh nya hatur nuhun kana di emutan sagala padahal geus dah lima isi tara hadir nyantos geus dah hadir ge ieu mah hatur lumayan we sok cobaan 5 kali dianteran pasti ka dituna miluan manakin lu tadi nang goreng pasti milu oh ente yang itu sok dibere gitu dan itu diberean tuh nah berean ya pan cek kita hadis nage kumaha tahadu kumaha hadisna hadis ya kumaha tahadu tahabu berbagi hadiahlah niscaya kalian akan mencintai ku dibere teh jalma menjadi cinta tahadu tahabu berbagi hadiahlah niscaya akan saling mencintai berea tah eta akhlak sae hiji sok mere ka jalma nu kor nu kadua ciri jalma sae akhlak teh saur kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali wa anta fuwa man dolamaka ngahampura ka jalma nu dolim ka anjeun mun aya jalma dolim ka urang jahat ka urang hampura wae tong dibales hampura geus lah dihampura lautan pangam jika Nabi diciduhan sudah ngambek ngahampur mereka masjid cua astagfirullah isukan deui cua astagfirullah isukan deui astagfirullah isukan deui tujuh cua astag isukan deui teu aya isukan mah Nabi leungit dan ka mana sok nyiduhan urang kudur ya Rasul kumaha Nabi ngalongok ngalayan malah ngadoakeun Allahumma ya syafiyal amrod sugan Nabi nyarios kieu puas ya gering bongan nyiduhan aing modal sekalian kalau urang menyahon gering teh puas ya kawalat bongan aing diciduhan deuleukeun sia nah nganya nyeri jalma tukang ibadah kawalat sia urang mah kitu astagfirullah Nabi itu saya akhlak ngahampura langsung diperpanjang
Saur pangarsa apa? Geus sok diperpanjang sama. Aya nu goreng anu nyeri. Anggap pe disentet sireum. Asa cocok sireum. Gitu. Geus tong dianggap. Hampura zaman sok nyeri urang sok dolim. Bahkan punten Pak, cek dina kitab Uspuriyah, kamari mantak abdi nyebut-nyebut Uspuriyah mah keur ngahanca kitab eta jeung urang santri diatakir. Cek dina Uspuriyah engke di hari kiamat teh ibu bapak bakal menang catatan teh 3. Hiji aya catatan amal hade nu dipigawe ku urang. Kayak ditunjukkeun ku malaikat teh, bener ieu catatan amal anjeun? Bener. Rumah sami gawe? Rumaos. Tah amal hade maneh catatanna. Tunjukkeun tah amal goreng maneh? Bener maneh amal goreng ieu? Leres. Rumah sami gawe? Rumaos. Aya nu katilu, tah catatan nu katilu. Cek eta jalma. Nah, ieu masa teu rumasa. Nah, ujug-ujug loba amal hade geuning rekening teh. Asa teu rumah sami gawe nu ieu mah ti mana malaikat? Cek malaikat, amal hade nu aya dina catatan ieu nyaeta limpahan amal hade ti jalma nu dolim ka anjeun, ti jalma nu nyeri ka anjeun, ti jalma nu korek ka anjeun, ti jalma nu ngahina anjeun, eta teh jadi limpahan pahala didikeun ka anjeun. Berarti semakin banyak orang dolim kepada kita, akan semakin banyak transferan pahala ka urang. Keuingkeun dina catatan amal, loba amal saya nu rumasa urang teu migawe, da dipindahkeun tina kadoliman batur ka urang. Alhamdulillah, nu matak tong nyeri hate, matak pangarsa apa sepuh ngadamel rang ieu mutiara, naon? Kudu mikanya ka jalma nu mika ngewa ka maneh. Mun aya nu mika ngewa ka urang tong nyeri hate, kudu mikanya we. Justru berterima kasih geus transfer pahala ka urang. Alhamdulillah. Nu terakhir Bu, ciri jalma nu saya akhlak nyaeta wa tasila wa antasila man qata'aka. Ngahubungkeun silaturahmi ka jalma nu geus megatkeun hubungan ka urang. Mudah-mudahan urang mun aya batur tara unggah ka urang, urang unggahan. Aya batur tara hadir silaturahmi ka urang, urang silaturahmian. Si eta mah tara hadir manakib ka urang, urang mah hadir. Lah, embung yang hadir ka si eta teh, si eta lagi tara hadir ka urang. Kudu berarti embung yang hadir manakib ka si eta mah. Setelah kita hadir kau orang, so ayo gitu. Antasila man qata'aka, hubungkan kepada orang yang memutuskan hubungan denganmu. Praekokna teh berarti kabogoh geus mutuskeun urang berdatangan deui. Nah, lain. Kabogoh geus boga istri mah geus entong. Maksudnya silaturahmi, hubungan baik dengan orang. Mudah-mudahan orang senjata di jalan takwa, senjata di jalan manusia akhlakna. Dengan berkah talqin zikir karomah Guru Agung Pangarsa Baos. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ibu bapak tos talqin sadayan tosnya. Entos alhamdulillah. Hah? Sun enggal. Ayo nu pengiringan. Aya. Sok mangga tuh amben teh hiji-hiji jika kamari di Dokter Ilan. Jadi sok nuntut menikahnya sadaya we ambe bareng beresna. Mangga